Tias mah alhamdulillah di imah patupang tini. Patupang tini. Heeh. Teh beas hungkul patupang tini. Heeh, beas sing sakieu ge kan patupang tini. Tapi lauk kah tuh kada lah pada kah ini pucang naon ieu teh. Teu madah mah dapai. Ayo atuh urang ngaliwat. Oh, urang arek mawa daun heula heuh. Ya, urang mawa daun. Kakak mah wirun seuneu. Urang jeung meuli mina gitu. Heeh. Ulah sarimi mah geus aya. Saya. Di dinya mah tinggal neang beas be ngaliwat. Heeh. Urang arek masakan deungeunna. Kan deungeunna. Heeh. Bari malah daun urang nya. Oh, ulah leutik nya. Heeh, moal ka yuk. Ayo. Ini aya dengan salah ah. Lupa baju aya. Kumaha ieu ngaran? Ada dua aja. Nah, benang daun euy. Oh. Cenah euy. Masakan sarimi teh daun deungeun sangu. Ah, heeh. Kahayang mah ieu nya keur lockdown kieu teh aya aya nu mere rejeki euy. Aramna kudu bae lah alas bakso. Naon eta? Boa-boa. Boa-boa euy. Tawa kenyataan anu mere rejeki bieu euy. Nya pirang sieun euy. Di. Anu kieu jago batur deui lah. Seunana pareum ieu suluhna baseuh lain kumaha ieu suluhna baseuh. Kakak, Woi, yo geus meunang daun cau. Buru atuh mah jauh-jauh teh ngasih ngala daun cau ka mending gitu. Kuat ka dieu, bantuan ieu. Geus asak can. Aduh. Pak, yuk. Yo. Geus meunang. Ah, Enggak. kata sarimi. Oh. Ampura Kak. Sok atuh anukeun. Urang masak. Masak. Bukan geus masak itu. Geus di ditu. Oh. Ieu daunna. Urang digelar lapar ieu nya. Heeh, nuju ngawadang udah berarti. Kere Kak. Ieu mah ngeunah euy. Pasti ieu mah. Sekan bumbuna. Ieu teh usum halodo jadi usum hujan jadi ieu Pak eta geuningan. Tuh. Ngeunah ya Kak. Mantap. Kumaha suluh mah kurang. Engke lah heula ieu. Urang dikosongkeun heula. Sa itu bener geus asak. Geus. Teu atah. Heuh, tinggal nungguan ieu na ieu buat nungguan asak geus itu dah geus ieu. Iya, suluhna kumaha di pareum kieu. Engke lah, engke lah. Enggak kabeh dieu. Ini kaasupan di dinya mah. Oh, jelas. Minyak itu asa si leutik kitu. Ah! Ah! Kumaha deui? Ah, aing mah arek kaliwat kumaha ieu? Mubah. Deungeun kieu mubah. Ah, aing mah. Yo da teu aja kumaha tuh. Ah, Oh, hampura dol, ieu mah aing mah lapar ieu can dahar ieu. Modal maneh jabanya. Lah, aing mah ieu. Hampura jaba duit maneh ieu nya. Lah, heuh aing lapar. Lah, ku aing ulah banget. Kurang ajar. Ampun, hampura, hampura dol, hampura. Angel aing laki cenet nu beak saha ieu nu ngalahan di cenet. Sopan pisan ya. Ampun, hampura, hampura dol, hampura. Hampura dol. Alah monyet. Aduh. Bos, hampura dol, hampura. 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 Sorry, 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 Aduh. Allah. Turunan orang kidul, orang Sunda sing ala laku. Ulah dijajah. Ampun, aing beunang. Aduh, aduh, goblok. Ah, si Jalal. Yo, si itu nu anu murakeun maneh mah. Si itu. Budak. Teh oka, teh oka, bobodoran Sunda. Ampun. Teh oka, teh oka, turunan orang kidul. Ampun, ampun, Sing ala laku. Jalan ieu kumaha ieu? Jero. Ah. Bingungan. Bingungan di jalan. Ah, hampura, hampura. Hampura ieu. Aduh. Udah, udah, udah. Hampura ieu. Tewak, ayo hampura. Udah, Ben. Hampura ayo. Tewak. Hampura ieu, hampura, hampura, hampura. Aduh. Si kakak baik, si kakak euy. Jangkung deh. Ayo aing euy. Bisa jadi salah aing. Ditinggalkeun. Ayolah. Anjing. Cai, aduh. Anjing mata yuk kana mata euy. Tangan na cai paralon, paralon, paralon. Paralon, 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 paralon. Anjing baju aing mah kudu banyak ieu. Anjing. Le, salah itu. Ini bener ya? Yo. Lupa aing. Nih guys, bersih. Penutupan apa penutupan, hoi? Penutupan dari dia. Berkebolokan. Inilah mau beres-beres habis syuting. Padel, gimana Padel? Mantap. Ini dia keadaan air hari sekarang lagi besar. Pangandaran tutup sampai tanggal 9 Juli. Wah, burung.